Abdi teh neneangan keto we ya. Ya, abdi teh neneangan keto. Nah, atuh. Aya itu wayaya waya diampihan. Ngampihan da ular goler wae. Teh saha atuh di nu buruan dina eta dina tembokan. Ieu eueuh nu ngaku, ieu eueuh nu ngaku ah. Salametkeun ku aing ah. Dimanfaatkeun lain. Abdi teh kaginani eta nih teh ningali boga. Wah, ya teh Mang ya. Ah, bae pamanggih Mang ya bawa. Ieu eueuh nu ngaku, ieu eueuh nu ngaku. Naon? Manuk. Pernah huap, pernah huap. Kunaon nu ngaku mah duruk mah ya. Udah diantep. Rupa-rupa eta. Ke lamun aya nu ngaku, urang teh mawa KTP, mawa KK. Anu nyana cilok. Nah, kieu. Coba. Dia ge teu beak tuh. Geus ah urang ah. Orang-orang lapar. Kamari tadi itu teh dahar, karena dahar sangu goreng we. Kan 2 minggu teu mang sangu.